Salah seorang mahasiswi di Kabupaten Cianjur jadi korban begal nalika mulang kuliah. Korban fungsi ngalawan kurtadikan nyaya pelaku duit kermayar kuliah na oge dibawalah diiwat ku pelaku di kalapunan. Ya kawas gitu kayaan si Pak Salwa Alawi ya, salah seorang mahasiswi Universitas Surya Kancana Cianjur, setutas dirina jadi korban begal. Korban nandagan tatu dina bagian beteng jeng sira setutas dikaniaya begal lantaran mertahankan harta bandana. Cek korban, samemeh kejadian korban pulang kuliah kira jam 5 pas sore terutama waduit ke mayar SPP gedena 7 juta rupiah. Korban teboga kecurigaan nalika mentasan jalan anu tiisin lantaran eta jalan teh mangrupa jalan sapopoena diliwatan ku dirina. Tapi dumadak di parapatan jalan Burangkeng Desa Mangunkerta Kecamatan Cugenang, hiji motor mepet-mepet korban bari ngamang-ngamang pakarang. Maksa korban masrahkeun motorna jeung duit anu aya di jero tasna. Korban mertahankeun tapi pelaku ngajewang korban turta ngarogahala. Korban ge kungsi di borogod tur sirana ditenggarkeun kana tiang listrik. Sieun aksina katohian warga, pelaku pamusunganna ngiwat duit 5.600.000 milik korban anu tadi narek dipake mayar SPP kuliah. Korban satuluyna kapanggih ku warga dina kaayaan langlayeseun tur barengap dina beuteung jeung sirana. Korban saharita dibawa ka puskesmas pikeun dirawat. Terus saya tuh curiga kenapa dia nendang-nendang ban belakang saya kan. Terus saya tuh udah curiga ini orang pasti begal, kata si Pak tuh. Soalnya tadi si Pak ngitung uang dengan jumlah yang besar di pinggir jalan. Sajaroni kitu eta kasus teh kiwari masih dina panalungtikan Polsek Cugenang. Petugas geus nyekel ciri-ciri pelaku satutas ngalakonan panalungtikan jeung nalek saksi pikeun katerangan terutama meriksa kamera pengawas di jalur anu diliwatan korban. Heri Setiawan, Bandung TV.